Yuk, padahal seberapa hiji? Jalan-jalan. Guci rantai. Sip. Kelar. Jamin awal lah, jalin awal lah yang gampang. 7, 2, 3. Dua tilu, jam nak, jam jeli dua tilu. Cek warna enak. Hijau satu. Hijau satu. Pink muda dua. Tak ada pink muda. Tak iya ya. Pink muda dua. Pink tua empat. Empat. Biru muda tujuh. Biru tua 2. Coklat 1. Hitam 1. Hitam 2. Putih 1. Putih 4. Yes, jam Dior 1. Jam Dior. Ayano Gucci, jam Gucci 2. Warna silver jeung hitam. Warna jam Dior warna hideung. Eta Gucci. Eta hideung. Berarti hideung coklat jeung hideung deui nya. Hideung coklat silver. Hideung. Ya hideung 2. Jute jam tangan nu kecil wanita jam kotak jam tilu sip check in dulu tuh lah. buka sip yang guys kembali sok bisa kembali. Ulah dilabaskeun teuing kana. Iya, mantep dilabaskeun. Heeh, geus sanes. Ulah dilabaskeun teuing teh mah. Sip.